resep imah nih ngalipi sadri sabari ngala bibit nang kita sadri teh ka kebon teh ieu mah bari ulu ala we ngala sadri ngala bawang jeung enog di eta didadarakeun sina loba cengek jeung bawang daunna teh sok enak teh seungit teh. Iya mah disisian ku suuk barudak tuh. Suuk lumayan. Kusum hiji mah kudu loba kadaharan. Daharan teh naon kudu sagala getol dipelak cekolot mah kudu subur. Meh subur cenah sabar we nunggu pepelakan tika hasil. Da engke ge hasilna bakal subur cenah kitu barudak cekolot baheula mah heueuh. Bener teh barudak ieu bye. Assalamualaikum. Rek nungguan pelak suuk.